Panyakit hasud nu kitu teh panyakit batin ngaranna. Tah eta panyakit batin di ngaran apatinasi ala khopaya apatinasi minangka panyakit hate pangsamar-samarna teu apaleun batur mah gitu. Nu apal nama ngan nu bogana wungkul gitu. Bisaan pan sok nyumputkeunana aya dinu hareupeun batur mah doang nu bunga, doang nu nya. Orang dina hatena mah geus ngeumeureupan berharap supaya hilang nikmat batur. Eta pan ngabahayakeun. Bahayana lamun jalma geus hasud ka sasama eta bakal hilang ganjaran ibadah sakumaha hilangna sakumaha ngalenyapkeunana seuneu gitu. Membakar kayu bakar anu garing lenyap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah alladzi ursila likafatil jinni wal insi kafah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yatla'u bihi ala khopaya apatin nafsi wa makayyidil aduwi wa gururid dunya. Wa yatla'u lan lagi ningali yasi murid bihi kalawan yatafakur ala khopaya apatin nafsi ngatasé pirang-pirang samare pirang-pirang panca bahaya awak-awakan wa makayyidil aduwi lan tipu dayane musuh wa gururi dunya lan tipu dayane dunya wa yata'arraqu lan lagi narima wuruh ya murid bihi kalawan ya sebab tafakur wujuhal hiyali ing pirang-pirang dadalan tarekah bitaba'udi ing lam nari mangadohi anha saking yasi apat wa yaslamu lan lagi salamet yasi murid bihi kalam tafakur minal afati saking pirang-pirang panca bahaya anasyiati kang cukul an mukhalitati ahliha saking campur aduke ahline afat wabil ujlati lan kalawan ujlah al madkurati kang den tutur yahsulu dadi hasil atamrinu opo ngalatih al khulwati ingatase nyepi alati nyatan nyepi hiya utaya si khulwah ahabu arkanit tariqil arba'ati iku salah sawijine pirang-pirang rukun perjalanan kang papat binisbati kala nyubangsakaken li muridina kade murid kabeh wa baqiyuha utawi sakakarine ya arba'ah asimtu iku meneng wal jauh lan lapar wasaharo lan begadang melek
wa bihadhil arba'ati lan kaliki kang papat tasiru dadi al abdalu opo dadi wali badal abdalan iku dadi wali badal wa hadza utawi iki tapakur kulhu sakawe hadza bihakil muridi ing lemhake wong kang karep aladi kang yasluku ngambah yasi murid binafsihi kalende kaya murid paingkana maka lamun ta'ana ya murid tahta tarbiyati sakhin ikut tetap ing dalam tetap ing lam sose ing lam sore di bawah narawat guru pala budama ora kana ora min mukhalitatihi saking campur aduke ya si murid wa mukhalitati ikhwani lan campur aduke pirang-pirang paduluran aladi nyatane wong akeh kabeh yu'inu nahu kang nulungan ya si aladina hu ing ya si murid ala suluki toriki ing atase ngambah dadalan faida dahabat maka tatkala ilang ra'unatu nafsihi apa pirang-pirang kajember awake murid wasoro lan dadi ya murid minal arifina saking wong kang makrifat kabeh pala tadurru maka ora dadi berbahaya hu ing si murid mukhalitatul khalqi apa campur adukna makhluk ajbaina sakabeh-kabeh lianahu karena satune ya murid inaidin arekala iki ahina idsara minal arifin layaro iku ora ningali murid ghairallah salian Allah ta'ala wa lam lanuruh sira annal faqrata ing satune berpikir iya utaya si faqra al maqsudu iku kan maksud wal ujlatu lan ujlah iku wasilatun cukang lantaran laha kadiya faqra wa mu'inatun lan kang nulungan alaiha ing atase faqra summa bayyana maka karkar ngayatakaken ya mu'alif al umura ing perang-perang urusan allati nyatane umur tusibu mekanan ya alati al qalba ing hate ngesoaken ya alati ing hate idalam yahsul tatkala ora hasil laqad qalb tathirun apa ngabersihkeun bi uzlatin kalan sebab uzlah wala faqrata lan orang berpikir iku kang wujud bi qaulihi kalan dauhan ki musannif wallahu a'lamu bi muradihi bidalik dina hikmah anu nomor ka 12 Syekh Ibnu Athaillah bade nyaritakeun tentang masalah manfaatna uzlah. Uzlah eta kabagi dua, aya uzlah khusus, aya uzlah umum. Aya uzlah khusus mah jalma anu ninggalkeun kampung halaman, pindah ka daerah anu jauh jeung sasama, jauh jeung manusia. Paribasa deket jeung bedul gitu, jauh jeung bedug, teu campur baur jeung masyarakat. Pindah ka daerah anu teu aya kahirupan selain anjeunna.
eta ngaranna ujlah nu khusus gitu karena hayang nentremkeun hate hayang nyambungkeun hate hayang duki ka Allah sehingga pisah di sadaya masyarakat bahkan ti anak ti pamajikan ti dulur ti baraya eta ujlah nu khusus aya ujlah nu umum ari kayaan masih campur baur jeung anak pamajikan jeung dulur jeung baraya jeung tatangga bermasyarakat tetapi batiniahna anjeunna geus jauh jeung kahirupan teu kagoda ku pergaulan dulur baraya tatangga anak yang pamajikan sehingga teu kaganggu rek ka Allahna teu kaganggu rek usulna ka Allah teu kaganggu walaupun masih kene dalam rangka masih bercampur baur secara zahiriyah tapi batiniahna parantos ujlah eta nu kitu ujlah anu umum sarua susah tageh loba jalma nu teu bisa hanya jalma-jalma pilihan Allah dina sajoro ujlah eta sok bertapakur ka Gusti Allah mikiran kebesaran Allah mikiran keagungan Allah mikiran sakabeh dadamelan Allah jeung sajajana di pikiran dengan berpikir menimbulkan beberapa hasil buah berpikir numantak aya pangandika tapakkuru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanatan berpikir satu saat sajongklokan saharita cek urang diartikeunana bisa diartikeun saharita sajongklokan bisa diartikeun 1 detik 1 menit 1 jam sasaha berpikir tentang kebesaran Allah eta leuwih bagus daripada ibadah 70 tahunan khair eta di mana aya aksaru saoban wajajan jadi berpikir tentang kebesaran Allah tentang keagungan Allah sadetik 1 jam sajongklokan eta lebih gede pahalana daripada ibadah sunnah 70 tahunan eta kitu numantak hayang ngudag predikat pangkat anu model kitu maka loba para ulama mah ujrah hikmahna ujlah eta beberapa faidah beberapa hikmah diantarana wayat la'u bihi ala khopaya apatin nafsi wa makayidil adwi wa gururi dunya hikmahna berpikir lewat ujlah bakal ningali kana sakabeh samar pancabaya awak-awakan jadi awak urang teh sok katerjang ku panyakit itu penyakitna salalamar teu ngabungkeuleut
Panyakit pan kabagi dua, aya panyakit dohir, aya panyakit batin. Nu dimaksud panyakit dohir mah eta panyawat anu kena ka badan urang. Jantung, liver, mangsa nu karar itu lah, emah segala macam. Walaupun tepat ngabahayakeun, walaupun berbahaya tapi tepat ngabahayakeun. Anu ngabahayakeun mah apati nafsu eta panyakit batin. Eta mah ngabahayakeun karena panyakit batin mah anu eusina hasud, panyakit batin. Hasud ngabahayakeun karena di mana jalma hasud ka sasama eta bakal ngadahar ganjaran ibadah sakumaha ngadaharna meuleumna seuneu kana kayu bakar. Itu hasud. Lamun urang ningali ta'rif hasud, Muhammad Al-Fudaili dina kitab Kifayatul Awam ta'rif hasud eta tamanni jawali nikmatil gairi, ngarep-ngarep hayang supaya leungit nikmat batur ti batur pindah ka manehna atau pindah ka nu sanes. Itu ngaranna hasud. Tamani jawali, tamani ala jawali nikmatil gair ilaya au ila gairihi, berharap supaya nikmat nu aya di batur pindah ka manehna atau pindah di ka nu sanes gitu. Batur keur boga nikmat ngaharep hatena muga-muga tas eta usahana bangkrut. Muga-muga tas eta usahana bangkrut. Muga-muga konsumen manehna teh pararindah ka tempat dagangan aing gitu. Itu hasud ngaranna. Muga-muga tah dunya eta hancur. Eta hasud ngaranna. Berharap nikmat nu aya di batur supaya hancur binasa atau pindah ka manehna atau hancur berantakan. Itu eta ngaranna hasud eta. Ngaranna hasud. Naon bae eta mah? Mengharap kesenangan batur, katentraman batur, kaharmonisan batur, harta batur, pangkat batur, berharap supaya hancur binasa, baik hancur kembali ka manehna pindah neta dunya teh atau hancur totalitas. Tamani jawali nikmatil gair gitu. Eta hasud ngaranna. Panyakit hasud nu kitu eta panyakit batin ngaranna. Tah eta panyakit batin di ngaran apatinasi ala khoppaya apatinasi minangka panyakit hate pangsamar-samarna teu apaleun batur mah gitu. Nu apalna mah ngan nu bogana wungkul gitu. Bisaan pan sok nyumputkeunana aya dinu harapan batur mah doang nu bunga, doang nu nya. Orang dina hatena mah geus ngeumeureupan berharap supaya hilang nikmat batur. Eta pan ngabahayakeun. Bahayana lamun jalma geus hasud ka sasama eta bakal hilang ganjaran ibadah, sakumaha hilangna, sakumaha ngalenyapkeunana seuneu gitu. Membakar kayu bakar anu garing lenyap. Eta cek Syekh Muhammad Al-Fudaili ulama ahli sufi
mu'alif anu ngarang kitab Kifayatul Awam teh. Saterasna wa makaidil adwi wa yatlau bihi, dengan adanya tafakur mikiran keagungan Allah bakal ningali tipu dayana musuh gitu. Jadi ku sababiyah ujlah sehingga bisa timbul tafakur gitu. Tafakur mikiran keagungan Allah, dengan ayana tafakur maka bakal ningali karena tipu dayana musuh anu paling deket adalah hawa nafsu nah. Gitu. Hawa nafsu eta musuh berat gitu. Sehingga dengan musuh akbar eta adalah hawa nafsu. Sakumaha cek sahabat baheula roja'na, kami tetos balik ya Rasul tina perang anu leutik kana perang anu gede gitu. Naon tah babalikna kami tina perang anu leutik kembali kena perang anu gede, balik tina perang Badar. Roja'na balik kami tina perang Badar, perang leutik eta. Ila balik kena perang anu gede gitu. Balikna kami tina perang anu leutik, balik pindah di perangan kana perang anu gede. Perang Badar mah dianggap leutik teh perang tah. Sejan berhadapan 313 para sahabat menghadapi 1000 tentara kafir musyrikin, tapi tadi dingaran perang leutik. Anu gede mah adalah perang hawa nafsu gitu. Mentak roja'na balik kami tina askor tina perang anu leutik ilal akbar, balik kana perang anu leuwih gede. Jadi balik di perang Badar, balik tah nyata berhadapan jeung perang anu puluh gede, itulah hawa nafsu. Eta musuh bubuyutan eta. Wa gururi dunya, hikmahna bisa tafakur berpikir tentang kebesaran Allah, keagungan Allah, maka bakal ningali kana tipu dayana dunya. Dunya teh horenganan tipuan para sadaya mun dipikir ku jalma nu mikir mah itu ari urang mah pan dunya teh dipikirna mikiran ku ayeuna dunya timbul kana kesenangan. Padahal teu saeutik lobana jalma ku gara-gara dunya hancur acak-acakan gitu. Jadi dunia teh tipuan di dalamna. Mataul gurur, tipu daya dunia mah. Karena lamun jalma geus mulai condong kana dunia, eta nu aya hanaang bae. Dibaratkeun jalma keur lapar hanaang nginum cai lautan. Eta pan moal sabar kana moal seger moal. Tambah rosa semakin loba nginum cai lautan, semakin tambah rosa haus. Semakin dunia kalau dibere, semakin tambah haus karena urusan dunia. Arab paribasa boga hiji hayang dua, boga dua hayang tilu jeung saterusna. Semoga sepeda hayang motor, semoga motor hayang mobil, semoga mobil hayang kapal udara, kan itu jeung sajabina. Tipuan dunia mah tipuan. Nafsu doang. Sabeunghar-beungharna jalma tetep
dahar namah moal beak sapiring para sadaya. Tapi eta urusan dunya cek perasaan maneh nama asana bakal ngabeakeun sagudang. Padahal nalika prak ngadahar belan barang daharna teu beak sapiring. Barang daharna ge dihuapan sahuap-sahuap. Satu kali ngahuapan dijadikan dua kepelan geus teu kuateun. Teu kuateun tapi hawa dunya eta ya Allah ya Rabbi. Numantak cek Imam Ghazali manusia katipu urusan dunia 3 perkara gitulah. Hiji katipu urusan bungkus kulit, anu kadua katipu ku eusi pejit, anu kadua katipu ku eusi pejit, anu katiluna katipu ku sulumu sirit para sadaya. Kabeh katipu kudu tilu mah. Bungkus kulit pang mahal-mahalna kelas santri mah amun samping BHS tamer anu nilena 4 juta 3 juta tamer BHS gitu. Anu pang murah-murahna eta samping ya cap gajah duduk atau wadimor sekitar bahasa 60 ribuan. Wadimor cap gajah duduk lah di bawah 100 ribu. Tapi lamun geus naik kana kelas BHS dimulai 1 juta setengah sampai ke 4 juta. Lamun geus naik kana harga tamer dimulai belasan. 400 1 juta sampai kana bangsa 5 jutaan. Diudag-udag hang boga samping BHS hang boga tamar jeung sajabina poho ka ngaji poho ka salat padahal pada bukti nama teu aya bedana samping nu mahal jeung samping anu murah dipake nama di dinya keneh bae. Seorang wanita haliu hayang meuli baju anu mahal lamun daster sekitar 60 ribuan. Daster eta sekitar 60 ribuan. Busana seperti kan India, Sutra gitu. Itu teh diharga sampai belasan juta. Dimulai 300 ribu, 500, 1 juta, 2 juta sampai kana bangsa 17 juta bahkan lebih. Eta baju awe mah itu kelasna. Tapi lamun di pikiran sarua bae belasan juta hargana baju mah dipake di dawak di dinya. Daster anu nilaina anu batik teh harga 60 ribu dipakena di dinya keneh bae. Eta memenghalkan segala cara hayang boga baju mahal. Tiung eta tiung jalma nu beunghar mah eta tiung aya nu harga 15 juta segala macam padahal tiung sarua jeung harga tiung nu sok dipake ku teteh santri paling hargana 15.000 itulah sehingga menghalalkan segala cara poho halal poho haram poho kaolo neangan anu mewah anu gagah anu bagus eta nu kitu katipu ku bungkus kulit ngaranna gurur tipu daya dunya mah tipu daya anu kadua si pejit jalma pan hampir rata-rata lamun nek lebaran haliwu hayang nalika lebaran mencet kebo hayang dahar jeung daging dibelaan gotong royong dibelaan nabung dibelaan jeung saja bisa jabina teu dipikirkeun halal jeung haram nu penting boga daging kebo nalika lebaran aya keneh pan jalma sapuluhan
nabung satahun carana boborong aya paculun diborong ku sapuluhan dipacul menang sekian juta upahna tabungkeun aya ngagebot diborong ku sapuluhan hasilna tabungkeun barang dibuka satahun kemudian eta duit anu menang 10 jalma menang kuli hayang kabeli daging kebo aya barang dibuka 15 juta dibolehkeun beh kana kebo gitu diangon aya kana samingguna kana sabulana diupahan kanu sanes diangonkeun giliran dipencit kuno sapuluhan eta dagingna dibagi 10 tumpuk 10 tumpuk kumaha nu kitu lah didaharna kuno sapuluhan haram hukumna eta teh kana syirkatul abdan gitu kerjasama syirkatul abdan haram ngaranna dihasilkan menang gotong royong kun sapuluhan duit nangke ditabungkeun sekian tahun dibuka menang 15 juta leuwih bahkan kurang atau dibolikeun umpama kana kebo ke pas lebaran dipencit ku sapuluhan dibagi 10 tumpuk itu sama rata eta hukumna haram karena sirkatul abdan pangna haram karena nu sapuluhan eta keur waktu kerjana gotong royongna nu sapuluhan ngumpulkeun duitna moal sarua tanagana lamun keur ngagebot aya nu ngagebot bae ngayunkeun gebotan asal-asalan asal hadir bae bahasana kitu aya oge nu getol tapi giliran babagi mangke hayang sarua eta sirkatul abdan kitu hukumna riba eta katipu ku bungkusna ku si peujit lah hayang ngadahar daging padahal sajan teu kikituan ge dahar jeung lauk asin teh bedana jeung daging kebo daging kebo kana mulut digayem ditelan let giliran kaluar tina lobang belakang punten tahi ngaranna atuh lauk asin ge sarua kitu-kitunah bae masuk kana mulut digayem ku mulut langsung asup ai kaluar tina lobang belakang jadi tahi-tahi keneh bae sarua bae walaupun aya rasa saeutik beda tetep nu sasup ka jero beuteung sarua bae tahi keneh bae tah katipu urusan si peujit lah si peujit eta jadi dunia mah gurur tipu daya wa gururi dunya tipu dayana dunya wa yata'arrafu bihi wujudul hiyali bitaba'udi anha bakal bisa mengerti jalma murid anu keur diajar nitik karir nyok galur mapayeur lalatan hayang deukeut jeung Allah eta murid ngaranna ta jalma nu keur diajar deukeut jeung Allah hayang deukeut jeung Allah bakal uninga sapenuhna bakal ma'rifat kayaanana kusebab berpikir lewat ujlah teh ya sehingga berpikir gitu bakal nimbulkeun nyaho cara neangantar kanaon pita bangu di anha supaya jauh tina urusan dunia gitu. Jalma ujlah ketika ujlah kemudian berpikir tentang keagungan Allah gitu sehingga akibatkan bisa uninya
bisa dengan cara kumacarana ieu tarekah yang jauh jeung dunia. Artina sayan dunia na aya tetep tapi dunia teu ngaganggu gitu. Sapintas mah doang ulah jalma boga ulah boga dunia lain. Wa yata'arafu bihi wujudal khiyal fitabahu di anha. Bisa jadi apal gitu sebab berpikir dengan cara tarekah supaya jauh jeung dunia. Lain-lain supaya ulah boga dunia supaya jauh jeung dunia. Dina fitabahu di anha. Lain supaya ulah boga dunia tetapi supaya jauh di dunia. Artina cek ulama ahli sufi teu masalah dunia sok. Boga dunia mangga. Loba dongengna ulama-ulama sufi anu beungar. Model Abdullah Ibnul Mubarak. Abdul Mubarak ngaranna. Seorang wali anu eta dunyana saking ku beunghar-beurharna 24 jam eta di mana tara eureun tina prasmanan. Kitu. Lamun Ki Ibnul Mubarak berkunjung kana satu daerah eta daerah tersebut kabeh tumplek ngahormat kanjeunna. Daripada seorang raja anu berkunjung ke daerah tersebut biasa we hare-hare. Tapi lamun Ki Ibnul Mubarak berkunjung ka satu daerah eta manusia tumplek kabeh. Naon sabab? Karena itulah mengingat karena kabarahanana barahan. Di samping eta emang termasuk wali. Ala barokah. Ki Ibnul Mubarak ulama ahli sufi anu dunyana kacida lobana kitu tapi eta dunya teu nungkulkeun manehna sehingga poho ka Allah henteu justru dunyana jadikeun wasilah supaya inget ka Allah 24 jam Ibnul Mubarak gitu di imana tara sepi tara kosong tina prasmanan 24 jam sapoe sapeting tara eureun ku prasmanan salah nu dahar ngantri eta pan dilalah aya jeung nu bisa dipasak gitu. Di samping aya nu dipasakna jalmana barahan eta ngahdirkeun tukang masak gitu jeung saja bisa jadi. Jadi artinya lain teu beunang boga dunya silahkan boga dunya ngeun ulah kaganggu ku dunya. Gitu. Jadi memahami tasab dan urusan dunia lain ulah boga dunia teu kaganggu ku dunia itu wa yata'arafu bihi wujudal hiyal fitaba'u di anha bisa nyangan cara tarekah sehingga bisa jauh jeung dunia lain teu boga dunia bisa jauh jeung dunia artina teu kaganggu ku urusan dunia. Kumaha urang wajah boro-boro loba dunya kakara ke dunya boga saekor kotok yang geus kaganggu ku dunya. Dunya teh sapertikeun contohna saekor kotok, hiji kotok doang, kotok. Gara-gara teu balik ka imahna ka sayangna, ka paranjena pan haliwu diaprak ka kandang batur. Tinggalin sholat maghrib teu berjamaah sampai ka isya teu berjamaah gara-gara satu ekor kotok kepada teu balik ka imah di paranjih batu eta contoh leutik gara-gara boga sawah sakota Allah kari menikut tilok daek berjamaah ka masjid dikotakan we beunghar henteu kaganggu ku dunia. Nah, jadi artinya lain ulah boga dunya silakan. Ja kabeh ge pan sabadunya di dunya mah
rek salat make dunya pan kudu meuli baju gitu pan aya salat sataranjang mah tuh lamun kawasa jeung ayakeunna mah pan ulah taranjang teu sah maka ayakeun sampingna sapaket nah nu kitu ngaranna dunya make dunya gitu. Kemudian salat bisa ajeg lantaran sebeubeuteung. Sebeubeuteungna tah anu di dahar. Kejo jeung sabangsana eta ge dunya deui panda. Jeung dunya. Engke terus kabah ditu ne gila ngomongkeun ibadah lamun kudu make ongkos pan kudu ngalurkeun dunya. Rek ngaji kudu make ongkos kudu ngalurkeun dunya butuh dunya deui itu rada jauh ongkosna umpamana rek ka Mekah ongkosna pan rada gede eta malah atuh kudu ngalurkeun dunya deui pan jadi lain ulah boga dunya silahkan boga dunya tapi ulah kaganggu ku dunya gitu eta keur ngomongkeun ulama ahli sufi justru ketika dunya boga dipakai cara sarana prasanana wasail wasilah pikeun deukeut ka Allah gitu. Jadi boga dunyana dijadikeun wasilah wasail supaya deukeut jeung Allah. Al wasail hukmul maqasid. Maksud yang deukeut jeung Allah boga wasilah dunya maka bogana dunya dipake wasilah supaya deket jeung Allah itu dia pakai ongkos masantren biaya masantren pan make dunya wasail tuh jeung sateras-terasna wa yaslamu bihi bisa salamet jalma anu murid anu keur belajar hayang deukeut jeung Allah ku sebab tapakur lewat jalul uzlah salamet minal apati nasiati an mukhalitati ahliha bisa salamet tina panca bahaya anu timbul tina sababiyah bisa bergaul jeung ahli-ahli apat melalui uzlah jalma uzlah bakal salamet ku sebab uzlah timbul tapakur ku sebab tapakur bisa salamet tina sakabeh panca bahaya anu timbul tina pergaulan jeung ahli bahaya wabil uzlati al madkurati yahsulu atamrinu tuh dengan adanya uzlah kesimpulan berarti kesimpulanana dengan adanya uzlah umum atau uzlah khusus teh langsung berangkat ke gunung taya kahirupan ngan manehna wungkul jeung Allah kitu eueuh anak pamajikan teh dol jeung baraya uzlah khusus ke gunung ke tempat terpencil kesimpulan dengan uzlah bakal hasil ngalatih diri diajar nyepi anu eta nyepi eta sebagian tina rukun perjalanan anu opat nah nonton opat teh hiji cicing kudu cicing dua kudu lapar katilu kudu begadang kaopatna eta lah kudu nyepi nah eta syarat dengan syarat anu opat teh eta jalma nu keur diajar hayang deukeut jeung Allah di bawah bimbingan para guru insyaallah eta jalma ka dituna bakal jadi ahli makrifat naik dia bakal jadi wali abdal para sadaya gitu. Jadi aya opat kuncina hiji khalwah kudus nyepi gitu nyepi sepi
ulah dedeketan jeung kahirupan manusia. Lamun keur ngomong kana khalwah teh urang kudu tapa di tempat anu sepi. Nu mantak lamun kurang keur diajar zikir satoriah umpamana diajar orang lelaunan zikirna ulah di nu rame diajar sayan di kamar sorangan di imah lampuna paruman kurang seret paruman gitu poe gitu rek naon tah khalwahna supaya ieu hate teh cengeng ka Gusti Allah. Tapi kadang-kadang gitu kadang-kadang nambah rosa molorna di pareuman eta teu kalah tambah rosa nunutanana geus pluk bae pan tas bae ngancrongnya hanya ngagoler bae ngabanting pan eta mah nu kitu lain khalwah ngaranna kitu mah lain nyepi nu kitu mah ngadon molor ngaranna pareuman supaya lamun pareum lampu poek gitu urang eta berpikir tapakur jadi urang teh bakal berhadapan jeung poekna alam kubur sehingga mulai rasa ngantuk mulai rasa sieun jeung sajabina nu kabayang ieu hate teh poekna alam kubur kakak hanya pitulung Allah anu muncul maka dat Allah na kurang dipanggil kurang dengan bahasa zikir Allah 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 gitu ingatkeun poekna eta kudu inget poekna alam kubur lamun poekna ngeunaheun poek ngantuk atuh geus mah dan alam kubur justru jalma nu kitu dong jalma nu keur dikubur molor we diajar khalwah atau ada tempat nu sepi tasa saha di luar imah yang tempat nu sepi tasa saha dikir mulai Allah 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 ulah kacampuran ku inget ka mana tok ka Allah ingetna Allah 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 karena lamun kacampuran kene lain inget ka Allah lamun kacampuran ku inget ka nu sajen mah Allah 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 korosak we nu ngorosak diburi meong tah maong ye gitu Allah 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 meong tah maong ye Allah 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 ai kunanta rada gede meureun saurang ngorosak we loncat ka imah maung cenah eta mah nu kitu khalwahna can kataekan nu mantak teh pribados baheula inget baheula nya keur diajar khalwah baheula mah eta keur di imah nu itulah nu di Badulang bah Abah Menes aya kamar khusus sampai ayeuna ge aya kamar majelis setiap ngaji ke budak kerta raya kita mode keur libur naon asup ka kamar sup dilupet-lupeti di kamar diajar khalwah kayak keluar eta sering lain sekali dua kali sering jasa teu kahitung asal keraya waktu sempat sup ka kamar diajar khalwah naon bae teu dikir kadang-kadang ieu masuk khalwah teh bari jeung puasana eta lah nan kulhu nu dibacana kulhu 1000 hiji sapoting 1000 hiji nyampe ka mana kitu sampai ka burang 1000 hiji kulhu ke doana 40 kali 40 kali doana doa kulhuna kasebutna asroriyah kulhu baheula mah eta kulhu intina mah hayang zikir ka Allah lalaun maca kulhuna ge kulhu Allahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad 1000 hiji eta teh leuwih sapoting leuwih kadang-kadang disambung tah salat duha sok
nu matak sok nyiapkeun di kamar eta nyiapkeun cai karena pasti batal nalika batal sare teh urang ngalauduh lanjutkeun gitu lanjutkeun eta khalwah ti leupeut-leupeting geus dianggap biasa lamun keur ieu santri umpama keur aya libur-libur asup ka kamar eta jajar khalwah ngaranna aya kabah dieu sekitar tahun 80 genep berarti tah tahun 80 genep menghadap tahun 87 khalwahna harita di Sultan di Tujuh Banten nomere koncina eta almarhum almarhumah tu bagus kuncung mama kunjung ya Allah eta mama kunjung tarbiyah ngadidik tarbiyah dididik ya supaya diajar khalwah ku mama kunjung baheula di Banten sababia harita abuya Cisandri nanya ngobrol masalah diadoh nu keur puasanya cek buya mohon buya nu mawi abdi pada naros ya ieu puasa terakhir 7 poe tina 100 poe di mana coba riadon buya cek buya di itu di mana santai tai wiridna ti aboy hol ti panis cek abuya kaditu kaki hol ka panis riadon itu berangkat ka panis dah bah menes kula hari tengah langsung abah holil datang ka menes hari tama can dibangun acak-acakan kene paling dia ke Cisandri naon lu cek buya teu tiasa buya acak-acakan lontai cai-cai acan gitu cek buya geus kebaya ya bawa suratnya si surat eta jerona duka kumaha ngan cek buya ieu anturkeun ka mama tu bagus kuncung sesepuh Banten berangkat tah ka Banten harita teu jadi khalwah di Panis berangkat ka Banten neangan di mana ropokna ieu mama tu bagus kuncung panggih di Sumu Banten wayah asar orang di Sumu Banten anjeunna keur eta keur tahfidz pan keur maca Quran eta pan mama kuncung pan tahfidz Quran keur dieu da kursi nyantai teh eta lah orang keur tahfidz Quran maca Quran keur tahfidz Quran caketan we di mana indah di Cisandri mah gitu kan nyangakeun ya aya surat ti buya bang dibaca cek teu bagus kuncung inta santri Ki Bustomi nya mohon mah eta Ki Bustomi munasabah jalma gede jadi jalma gede turunan gede eta Ki Bustomi kitu asana eta Ki Bustomi anak anu bin anu terus kata lah Mama Agung Tirtayasa kana Syekh Agung Tirtayasa kana Syekh Agung Tirtayasa ti eta ti Syekh Mansur Abah Bustami bin Syekh Mansur Cikaduhut Sultan Agung Tirtayasa terus kalur tak abah itu munasabah turunan gede nu mantak korengan jadi jalma gede turunan gede tak abah Cisandri turunan Syekh Mansur bin Syekh Mansur gitu Abah Bustami bin Syekh Mansur bin Sultan Agung Tirtayasa terus kasih itu kasah kan Sultan Nasandin Banten sampai kasar video tersebut nyambung ke Rasul jadi munasabah gede dari pangkatna Buya Cisandri karena turunan gede ulama eta abah apal na Buya Cisandri eta turunan Syekh Mansur jeung saterusna eta tu bagus kunjung nu ngadongengkeun tu lain Abah Cisandri mendung dengan tu bagus ge sehingga pan anak-anak eta dilarang ku Buya ulah make tu bagus ya beusi teu bagus cek Buya
gitu. Iya mapal gitu. Itu bagus kocok ya di santri turunan-turunan. Oh iya, inta santri Ki Bustami nya, mohon, Pak. Oh, inta teteh riadohnya ke Bustami, mohon, Pak. Ayo, begitu datangnya penasar tak menjelang maghrib dan dibawa kajinya lah ke makom sultan baheula mah lain gitu yang baheula mah badi tu kene mata orang riadoh di Banten teh di makom sultan bebas baheula mah di makam perintis kemerdekaan teh orang dihandap eta udan bebas sadaek-daek ayeuna pun teu bisa tempat riadoh itu di pangerna ayat dilah beunang teu beunang dirinya sehingga loba lakon loba carita teh selama 7 puting tadinya loba lakon loba carita gitu tadi diajar kholwah eta ulah jauh-jauh di imah kitu masalah di kamar diajar kholwah mantak kudu kamar khusus ulah kamar sare pagi sare anak pamajikan ulah dipake kholwah malah teh kudu nyieun kamar khususna gitu khusus tok pagi salat nalika orang kholwah ngeunaan di kamar pribadi gitu ulah kacampuran jeung pergi sare jeung anak pamajikan gitu dipenting kholwah nang tempat nu sepi gitu. Dong Abah Cisandri eta Abah Cisandri didongengkeun ku rencangan ku para ulama gitu. Abah Cisandri mah eta lamun di Sempur aya khususna pagi kholwah aya di pasantren eta nyebrang sawah aya kali ayeuna ge masih diabadikan di sepur mah di luhurna aya tetangkal rindang di handapna aya batu resa ngampak dinya kholwahna ngapalkeun waridan di dinya Abah Cisandri jadi batur mah aya kenang-kenanganna oge holoan di Sempur diabadikeun sampai ayeuna ge aya diajar kholwah nek nu mana bae kholwah mah make dikir anu menang ti guru model dikir naksabandia qadiriyah satoriyah naucidahu sok sadelia bisa ayo asal ditarbiyah asal ayat di bawah bimbingan para guru aya teh teu aya tarbiyah teh bimbingan para guru lah gagabah deui kudu aya tarbiyah kudu di bawah bimbingan guru gitu wabil uzlati al madkurati yahsul atamrinu al kholwati allati ahadu arkani tariqil arbaati binisbati lil muridina wa baqiyuha asimtu wal ju'wa saharu wa bihadil arbaati tasil abdalu abdala kesimpulan dengan sabab ayeuna uzlah ima uzlah dohir wa ima uzlah anu khusus uzlah umum wa ima uzlah khusus anu tercecah karep teh hiji-hijina bla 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 dengan adanya uzlah bakal hasil ngalatih diri netepan kana khulwah nyepi kudu nyepi ari nyepi eta mangrupakeun salah satu tina rukun perjalanan opat dinisbatkeun ka jalma anu muridin ari opat teh sesana tinu tilu hiji cicing ulah loba omong dua kudu lapar katilu kudu melek begadang kaopat itu lah kholwah bihadhil arba'ati tasil abdalan dengan adanya aya opat hiji nyepi kadua kudu loba cicing kudu loba ngomong gitu katilu kudu laparkeun awakna ulah beuteung menduham beuteung make nyatu jeung sajabina kaopatna wasaharu kudu begadang teu peuting melek bae aya opat jumlahna hiji kholwah kadua sumtu cici menang etanan ulah loba omong kudu cicing
katilu kudu lapar, kaopat kudu begadang ti penting bihadihil arbati dengan adanya opat eta teh bakal jadi jalma, bakal jadi wali badal gitu. Gitu jadi carana syaratna hamun hayang jadi wali abdal aya opat, hiji khalwah, dua sumtu, katilu jau, kaopatna sahar, hiji nyepi, kadua loba omong cicing, katilu kudu lapar, kaopat ulah saret, ti penting kudu begadang melek dikir ka Gusti Allah. Dengan ajan opat eta merupakan syarat jadi wali badal. Bisa luhur teuing wali abdal mah tua santri we kitu. Syukur saopatna keur aya saurang bagi aya hiji we di antarana opat. Bakal jadi jago. Jadi bisa ngaji. Barokah teh ilmuna. Hiji umpamana ngaji rajin, anu kadua syaratna cokot hiji umpamana hiji rajin ngaji eta mah syaratna lamun jamaah bisa ngaji rajin ngapalkeun hidmah ka ilmuna hidmah ka guruna wayahna kudu lapar kudu rajin puasa barokah eta. Jadi lain keur ngomongkeun hayang jadi wali badal lamun hayang barokah ilmu weh keur jadi santri hiji kudu daek ngapalkeun daek ngaji hidmah ka ilmuna hidmah ka guruna wayahna kudu ulah dahar tibeurang kudu puasa bae eta jalma barokah hirupna atawa hiji rajin ngaji rajin ngapalkeun hidmah ka ilmuna hidmah ka guruna oge wayahna kudu daek khalwah nyepi kitu daek dikir ka Allah nyepi bae nyepi kitu barokah teh ilmuna. Atawa rajin ngaji, rajin ngapalkeun hidmah ka ilmu, hidmah ka guruna ditambah umpamana kusok begadang ti penting telok dek ngolor ti penting gitu eta lamun jalma telok dek saret ti penting dikir ngapalkeun jeung sajabina barokah ilmuna. Anu kaopatna rajin ngaji, rajin ngapalkeun hidmah ka ilmu, hidmah ka guruna. Anu kaopatna sumtu loba cicing ulah loba omong cicing gitu ulah ngabaca ulah goat ulah ember jangan ember kudu cicing eta jalma insyaallah barokah ilmuna ulah ka ngomongkeun wali abdal lamun syarat hang jadi wali abdal kudu kumpul saopat-opatna hiji kudu khalwah sepi nyepi kadua nyata kudu sumut kudu cicing katilu kudu jo lapar ulah dahar bae kaopatna kudu sahar kudu daek begadang ti penting melek dipake zikir ka Allah eta cara syarat hayang jadi wali abdal wa hadza kulluhu fi haqqil muridi alladzi yasluku bi nafsihi wal alam bisawab.